Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Huwallazi anjalas sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Bapak Ibu anu kusim kuring dipihormat, sahibul maqasid oge panganten, alhamdulillah kalayan inayah sareng irodah Allah sim kuring tiasa tepang sareng jamaah nu aya di Kampung Cilaku, Kabupaten Cianjur. Mudah-mudahan pertemuan ini adalah pertemuan yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, to the point, karena waktu kita sudah jam 9 kurang. Berdasarkan data penelitian ahli otak, manusia sulit mencerna materi di atas jam 9 malam. Jadi upami ngaji langkung ti jam 8 sudah terjadi perubahan hormon namanya melatonin. Hormon ini yang memproduksi di kornea mata sehingga menyebabkan orang menjadi ngantuk. Dan inilah yang sulit untuk orang untuk mencerna materi apapun. Dan saya tidak menjamin lamun pengajian langkung ti jam 8 eta teh asup kabehanana kana otak. Tapi ayeuna mah urang ngobrol lepanya entong ngaji, ngarah ngaji. Sabab jamaah mah lamun dibawa ngaji sok ngobrol. Tapi lamun dibawa ngobrol biasana ngaji. Ibu-ibu, bapak-bapak, ada dua berita yang cukup paradok, artinya bertolak belakang. Pagi hari, pada hari atau kemarin, itu ada sebuah berita di pagi-pagi. Guru ngaji mencabuli 12 santriwati. Saya nyebutnya guru ngaji itu karena di media sosial begitu bahasanya. Kenapa bapak-bapak, ibu-ibu, ini berita ini viral dan ini digoreng sehingga banyak yang langsung menelepon saya sampai dia mengatakan, Ustadz, jadi palaur cenah ayeuna budak di asrama ningali kasus kieu boating ieu teh cenah di mana-mana. Ini efeknya, Pak. Saya tidak melihat ini berita apakah orang itu ormas apa ataupun dia dari mana, lingkungan mana, itu tidak terlepas. Cuman apa yang dia lakukan emang tidak sesuai dengan normatif, tidak sesuai dengan ajaran. Itu urang teh bu can beres kamari kuyana ayeuna heri. Nya, yana ge kamari can beres ngalinya. Kamari, tapi alhamdulillah dongeng yana Pak jadi poho karena corona. Sampai maaf Bu ya, informasi PPKM ditutup atau tidak jadi juga itu karena jasa yana. Karena semua berita tentang corona hilang dengan kasus yana. 3 bulan yang lalu orang meninggal, orang yang sakit ribuan teu aya masalah. Tuh aya sugan kumaha ngaluarkeun Pak, sampai apa? Sampai tim SAR kemudian BNPP kamari leungit jelema hiji yana. Nepikeun ka ditinggal di pilarian ku sararea, aduh. Padahal bukan mati, cuman leungit hungkul. Hanas ripuh ditinggali ku sasaha, di pilarian ku sasaha. Yanana ngadon ngagoler di nu ngora. Tah eta hebatna nya dongeng kalem sakitu ge beres Pak. Indonesia udah capek ini. Ini udah capek. Kalau Buya Hamka menyebutnya nurani akal sehat dan nurani beragama sudah lelah. Nepikeun ka dukun wae dipercaya. Jadi lamun jalmi hirup hayang maju percaya ka dukun eta teh geus capek Pak. Jadi capek dia beragama, capek dia itu akal sehat. Naon margina? Nu kieu wae tinggal bu dipercaya. Akhirnya apa? Dukun paranormal itu ternyata masih dipercaya, tapi kamari kuyana mah bea. Diterangkeun ku ustad mah teu narurut. Cek ustad teh menang datang ka ditu sabab teu ditarima salatna 40 poe 40 peuting. Rata ataupun puluhan tahun itu tidak Pak digubris. Kuyana pejet kamari kunsen dukun merejel kabehanana.
Sampai di Kalimantan ada pawang hujan yang dia itu tidak dipercaya sabab pawang hujan kehujanan. Nah, apa yang terjadi? Ini berarti di Indonesia udah lelah memikirkan apa? Penyakit, memikirkan ekonomi, memikirkan sosial. Jebrod kamari aya berita nu anyar, Jang Heri. Karena anu rumaos namina yana sareng Heri untung kasiniran. Da ieu mah da beda deui masalahna nya. Saya juga kalau ada namanya saya sama, kalau dia tidak sama ya gak apa-apa. Kenapa? Nama boleh sama tapi akhlak berbeda, begitu aja. Heri hebat luar biasa. Beritanya apa? Heboh, digoreng sekarang. Sampai maaf ibu-ibu, sampai banyak anak orang tua yang ingin mencabut kembali. Kenapa? Karena katanya ini takutnya bom waktu. Bom waktu. Jadi tong boro-boro jalmi umum, tinggal ibu, tinggal guru ngaji wes nadugikeun kaki. Tapi nggak boleh doa. Kita nggak boleh memukul rata seperti ini. Dan saya mensinyalir ini orang dari 2016 namanya kabongkar 2002 hiji. Jeung dikersakeun kabongkar teh lila. Pertanyaannya gampang, maknya diperkosa di lahir rating. Coba kan ini katanya dicabuli, ini kan diperkosa, masa ini lama sekali 16 sampai 2021. Berarti kalau ini terus turun temurun dari 2000, bapak-bapak ibu-ibu, sampai ada yang sudah melahirkan 4, ada yang sudah melahirkan anaknya 2 tahun setengah. Dia apa bapak ibu, dia sedang hamil 8 orang. Yang terbaru adalah berapa orang? 2 orang. Punten bapak ibu, ini seperti ada transaksi. Jadi ada transaksi, bukan karena masalah apa, bukan masalah hal-hal yang berhubungan dengan pencabulannya. Maknya pak tinggal berarti anu babar teh meureun bu kapanggih ku indungna nya, meureun uih ka babanon mereka keluargana, lalu kemudian anaknya kelihatan. Dan yang paling hebat adalah apa bapak-bapak ibu-ibu, anak yang sudah melahirkan diterima kembali di pesantren itu. Jadi begitu tos babar diterima deui di pesantren, biasa we diajar deui. Ini berarti bukan pencabulan kalau seperti ini. Ini sebuah transaksi bahwa ternyata ada kemungkinan sebuah pernikahan yang diilegalkan. Walau alam bisawab, saya tidak berburuk sangka, tetapi nukia jadi catatan kaum urang sadayana. Ibu-ibu mudah-mudahan urang mah teu kaalaman, jeung mudah-mudahan teu kaalaman. Sabab naon? Ini akan terus bergulir setiap masa karena ini adalah ciri kiamat. Tapi entong dihubung-hubungkeun banyak. Ngarah non, ngarah Indonesia jempling entong. Sore harinya ada wali kota yang meninggal dunia di masjid. Ku Allah ditutup pak. Dongeng nu ieu ditutup ustad anu anyar. Nu ieu mah ustadna nyabul, nu ieu mah ustadna jihad. Sore kene didinya dina sadinten berita 2 heboh di Bandung. Kebetulan itu daerahnya dua-duanya dekat dengan rumah saya. Pak Odet juga dekat, kemudian itu juga Heri deket deh. Itu dongeng teh bu caket simkuring ya teh. Tapi bagaimana saya mensikapinya? Hoyong ngantunkeun di jero masjid. Lan? Ngan ulang-ulah direncanakeun. Hanas aya nu 2 bulan terus saya di masjid hayang maot di masjid, ari tempo kapacilingan maotna di ditu geura. Da teu apal atuh Pak. Nya urang direncanakeun hayang maot di masjid, buating maotna di mana. Tetapi apa yang dilakukan oleh kita akan menjadi barometer, akan menjadi ukuran bahwa kita akan meninggal seperti apa. Ari ngantunkeun nama keun bae di mana wae ge. Nu penting urang pupus keur naon ta eta nu pokok Pak. Urang meninggal untuk apa? Kabayang teh lamun Heri didinya keur maot kitu. Untung ku Allah disalametkeun keneh nya. Ku Allah dieukeun keneh walaupun sekarang lagi sidang, kemungkinan 20 tahun penjara. Apakah pertanyaan saya jerat tidak? Henteu. Naon sababna? Setan aya keneh. Lalaworan nu kieu teh unggal tahun ge da aya, ngan teu aya beritana we, itu akan terus berulang karena setan tidak mungkin hilang sampai hari kiamat. Berarti setan itu godana gede dibandingkan ngagoda jelema nu loba dosa. Anu loba dosa mah moal digoda setan.
setan lagi geus moal ngagoda deui kana loba dosa mah. Tah setan mengagoda ka urang Bu, anu imanna kuat. Semakin tinggi iman seseorang akan semakin digoda setan luar biasa. Makanya harus siap-siap. Mata anu saroleh mah siap we digoda setan sakitu we. Nya, cek anu soleh, cek nu teh soleh teh. Ah mentak kos abdi tingali teh soleh, teu digoda. Nya moal digoda da baladna. Iya persoalanna, iya nu soleh ieu. Bade Rasul mah saur sapa Rasul teh digoda setan. Rasul langkung ageng gogodana. Rasul itu Bu rayuannya lebih besar dibandingkan apa? Makanya Rasulullah hampir semua nabi diizinkan oleh Allah menikah lebih daripada 1 kali. Itu lebih dari 1. Naon margina? Gogodana. Penyeru agama itu berat Pak. Dan paling kuat di mana? Tah di istri. Kunabi iekeun saur Rasulullah wasatakunu ummati, nanti akan terjadi kepada umatku apa? Para pendakwah akan digoda oleh apa? Ku duit teresep, banyak ku jabatan teresep, brek langsung tagogan istri 17 tahun beres. Mohon ustadna 7 hiji beres 17 nya ngahulang nya mah teu kuat atuh eta mah. Bagaimana gitu? Makanya Allah kasih semua nabi untuk diperkuat keimanannya dengan diizinkan para nabi itu menikah lebih daripada ketentuan yang ada di dalam Al-Qur'an. Untuk apa? Menjaga keimanan. Atuh Pak. Da libido mah Bu leuwih dahsyat gogodana. Kalau orang apa? Kalau orang mabuk judi itu masih bisa ditahan, tapi kalau libido nggak bisa. Nggak bisa libido mah. Lamun geus ditahan engke bakal ka mana ngaruksakna. Makanya oleh Allah dijaga pernikahan ini untuk menunjukkan bahwa nilai-nilai beragama itu mulia. Makanya ada sebuah solusi dari Nabi, ada solusi aplikatif, ada solusi ataupun ada apa? Ada solusi alternatif. Ya ma'syarus syabab, man istata'a minkumul ba'as. Wahai orang-orang yang sudah muda dan mampu, maka menikahlah. Kalau tidak menikah, lamun teu tiasa kawin saum. Tah eta teh disebut teh alternatif begitu. Jadi ada solusi dari Allah atau dari Rasul. Solusi aplikatif adalah kawin. Solusi yang dia itu yang berhubungan dengan alternatif disebutnya adalah saum. Ieu mah nya puasa henteu, nya kawin henteu, nya ngahulang tungtungna. Akhirnya apa yang terjadi? Kalau dia tidak punya aktivitas, ya capek dalam kehidupannya. Manusia didorong oleh Allah untuk melakukan hal-hal yang positif di alam dunia ini. Saha cep saha nu kan Hasad sareng Neng Risma. Alhamdulillahnya Ustad khusus ngadoa kamu hidup cing seueur nu hasud. Mohon lamun didoakeun seueur nu hasud maju sakitu we. Ini doa guru saya lagi lama pesantren. Dulu guru saya lagi mesantren, cing loba nu hasud. 8 tahun nemeka harti doa eta. Naon pun guru ngadoakeun cing loba nu hasud. Oh nya, lamun jalma loba nu hasud ka urang berarti urang teh maju, sakitu we. Mata ka nabi seueur nu hasud, naon sababna? Rasul maju. Nya, ieu mah teh nu hasud-hasud acan berarti urang teh teu maju. Nya, nepikeun ka eueuh nu ngomongkeun acan ka urang teh. Kan wios Bu. Makanya orang yang bahagia itu adalah orang yang sering diomongin salahnya. Lamun jelema ngomongkeun kesalahan orang itu orang bahagia itu. Kenapa? Karena Anda tanpa mengganggu keluarga mereka, dosa-dosa kita berpindah kepada dia. Begitu aja teorina. Gampil, mata anu boga dosa sok neangan anu ngomongkeun urang. Ngarah bersih dosana dah hese diampura dosa teh begitu diomongkeun alhamdulillah ya. Kalau saya begini, begitu lagi ngomongin saya gejelek, mamu ngejelekan atau apa? Terima kasih ya. Kenapa? Karena dosa saya berpindah pada kamu dan saya tidak akan merugikan kamu. Itu kan seperti itu teorinya. Nengnya ku Ustad cep didoakeun cing seueur nu hasud ngarah hidup sukses sakitu we. Rumah tangganya seperti itu. Ibu, bapak, sedikit saja, saya tidak akan panjang. Begini ya, di Quran cuma 4 kali Allah menyebut sakinah.
Jadi rumah tangga mah anu capek mah ngurus sakinah. Ari mawadah jeung rohmah mah gampil eta mah ke efek. Ieu ngurus sakinahna Bu. Cobi sim kuring naros, Bu anu tos nikah. Caroge eta keneh kan? Nya eta keneh kan? Nya eta keneh kini bosan teu? Henteu. Pak bojo eta keneh. Nya bosan teu? Tengah jawab ya. Beda rada ngahulang ya. Ya. Kenapa sepatu kudu diomongkeun. Saya nanya ini bukan untuk menguji, bukan, tapi ini bertanya karena kita tiap hari sholat isya 4 rakaat. Kita tiap hari sholat isya 4 rakaat dan itu 4 rakaat ini nggak pernah diganti. Gitu Bu unggal poe Pak, sholat lohor 4, sholat asar 4, sholat isya 4, da unggal poe papanggih jeung 4 rakaat jeung nu dibaca teh Al-Fatihah we terus. Apakah ibu bapak bosan dengan sholat itu? Tidak. Karena apa? Satu, karena butuh. Yang kedua, karena itu sebuah kewajiban. Da bojo ge Pak jeung caroge Bu, da sebetulna mah urang ge da eta-eta keneh atuh. Gok eta deui. Gok eta deui. Eueuh perubahan sing teh mah atuh. Lain eueuh perubahan da hese robah atuh. Tapi apakah ibu kemudian bapak menjadi bosan? Tidak, karena apa? Satu, karena dia butuh. Kita butuh dia. Udah tidak berbicara cinta lagi. Pak geus kieu mah Bu tong ngomong cinta deui lah. Mun keur bobogohan gambar lope dina WA murudul sakitu we. Ayeuna mah pan geus kawin mah peureup anu murudul teh. Gambar teh bola. Kenapa? Karena sudah ada perubahan. Makanya saya menerangkan begini. Ketika orang sebelum menikah itu rasa cintanya namanya mawaddah ataupun mahabbah. Ketika orang sudah menikah itu namanya mawaddah. Beda rasa bogohna ge. Bogoh memeh kawin jeung bogoh geus kawin beda. Ku ibu karaos soknya bisi teu persanten sok buktoskeun. Saya sampai dikasih contoh yang paling real. Pokoknya mah keur bobogohan mah endah we kabehanana ge da mahabbah atuh Pak. Kenapa? Karena dengan mahabbah akan menimbulkan ketaatan. Dengan taat dia akan mengorbankan sesuatu. Itu mahabbah. Tapi mawaddah tidak ada ketaatan. Mawaddah mah butuh sabar. Sok budak titah ku urang mani da hese. Jang mani juga sore angke deui cenah. Tariris kuat gerang manis na bisi kaburit-burit cenah ke deui tariris telepon ku kabogona tos ibak teu acan gara ibak kan kabogoh neng mun atuh jol mandi we geura tadi mah dititah ku indungna hararese nya ari ku kabogohna geura jol mandi. Nah Bu nyababkeun kenapa dia sampai begitu? Karena apa? Karena dia ada cinta. Cinta itu taat. Kalau sudah taat maka dia akan berkorban tiris-tiris ge dipaksakeun we da demi si cinta. Itu kan seperti itu. Pamidina lagu mah geuningan. Dordar gelap hujan angin. Sabab aya nu dituju mawar bodas. Geus teu ka ieu Bu rek dordar gelap rek kumaha we tetep we diudag sabab naon itu aya mawar bodas sama mawar bodas teh si cinta tos teu moal geus mikiran gelap bedordah moal teu aya karena apa? Karena ada mahabbah di sana. Apang meserkeun minyak jung kada tangi jung peragi mentas jalan nama era mengeus bujang meuli minyak atuh mah teh saha titaheun teu aya dipaksa budak pa hese. Telepon deh ku kabogona ya neng nuju ka Langsu di mana di Leuweung tiasa ka dia mangga insyaallah antosan cenah durug-dug teh kana motor Bu ka ditu diudag sakitu 15 kilo dititah mah ku indungna meuli minyak sakitu ngalengkah teu init cing naon anu nyababkeun anjeunna gerak karena ada mahabbah. Cinta itu bertaat dan ketika taat dia akan berkorban. Ini yang harus dibangun, yang sebetulnya tidak boleh luntur. Kerbobogohan masagala dibawa atuh Bu. Roti bakar, martabak, sate, niresep. Neng geus kawin jeung si Aan bager kieu cenah, sagala dibawa. Nya cenah mah insyaallah da bager cenah. Begitu tos nikah, saminggu tidinya roti bakar leungit. Martabak duka ka mana, sate ngelalap. Nya lieu atuh indungna nyanyakeun neng ka mana teh cenah martabak areueuh kieu. Roti bakar ngalalengitan kieu cing teh kasatanyakeun ka si A cenah
asa iya ieu teh naon cenah ari memeh kawin meni unggal minggu cenah unggal malam minggu tanyakeun baik teh Bu ka salakina teh itu si mana nanyakeun roti bakar jeung martabak cenah ka mana jola leungitan kieu bejakeun ka indung maneh nu dagangna marawat tuh kan enteng Bu kenapa heudak geus beda deui ayeuna mah saur simkuring ge sudah berbeda terjadi terjadi perputaran nilai hati itu luar biasa digilekeun paku Allah ku ijab kabul robah sadayana begitu nanti sudah menikah itu kan digilekeun hatena Pak tampi abdi nikah putra bapak mas kawin sekian jebret tidinya terjadilah perubahan sistem siklus manusia yang sangat luar biasa di mana Bu didinya tah mahabbah leungit jadi mawadah. Ini bagaimana mempertahankan itu? Makanya Bapak, kalau mahabbah taat berkorban, tapi kalau mawadah sabar tawakal. Sabar tawakal. Cing sabar we mayunanana. Naon sababna? Da rasa nu ieu mah tos leungit. Coba Ibu sabar alami Pak leungitna. Rasa cinta ibu ka bapak sabar alami bertahanna. Gak akan lama Pak, kecuali kalau di orang-orang kafir. Orang kafir mengajarkan kesabarannya apa? Ada pernikahan kalau di atas 35 tahun itu disebut pernikahan emas. Kemudian di bawah itu namanya ataupun perak, di bawah itu namanya kuningan, di bawah itu namanya tembaga, di bawah itu namanya seng. Ya, jadi ari seng mah ganeng. Jadi rumah tangga teh kitu berang-brong. Tah eta teh di mana kawin di bawah 5 tahun tos leuwih tos cerai. Itu artinya pernikahan seng namanya Pak. Bagi kita tidak mengandung sistem itu. Tapi yang harus dipertahankan oleh kita adalah apa? Nilai sakinah. Sakinah ini tidak dipengaruhi oleh apa-apa. Tidak dipengaruhi. Karena sakinah ini harus ada di dalam kehidupan kita. Apa sakinah itu? Imam Al-Maraghi menyebutkan ada beberapa poin manusia kelihatan sakinah. Bu, da sakinah mah Pak sanes dina rumah tangga hungkul. Termasuk dalam berbisnis. Itu akan memunculkan nilai-nilai sakinah. Ngurus murang kali kieu lamun teu sakinah mah moal hebat Pak. Moal hebat. Ngurus rumah tangga, ngurus murang kalih Bu, ngurus bisnis Pak. Kemudian kita ngajar, kita mengelola apapun kalau sudah hilang sakinah, itu akan hancur. Itu akan hancur. Bagaimana kita memiliki nilai-nilai itu? Nah, jadi ibu bapak dina bahasa Arab kalau ada perahu yang dia melaju di atas ombak yang lembut itu disebutna as-suknu. Jadi anu dina luhureun perahu teh tenang teh. Naon sababna? Sabab ombakna lembut. Nah, itu namanya as-suknu. 2. Kalau ada pisau yang tajam untuk menyembelih binatang itu disebutnya sikin. Kenapa? Karena nanti binatang begitu disembelih dia tidak merasa sakit tapi dia tenang. Itu namanya sikin. 3. Lamun urang maca Quran di akhir ayat disebutnya mad arid li sukun. Karena kita mulai boleh menenangkan ketika kita membaca Quran. Alhamdulillahi rabbil alamin liren mad arid disukun namina. Bu, lamun aya jalmi uih atau kaluar ti bumi teras anjeuna capek pikiran jeung capek fisik wangsul ka bumi terus tenang disebutna maskanun. Maskanun itu rumah. Tapi kalau al-bait itu juga rumah. Tapi kalau maskanun rumah tempat kita beristirahat pikiran. Jadi ulah tibalik ieu mah. Lamun kaluar ti imah jadi tenang. Jadi tibalik. Justru kaluar ti imah teh Bu, kaluar ti bumi nu tadina capek uih karorompok teh jadi enak. Itu namanya maskanun. Orang yang tidak punya dalam bahasa Arab disebutna miskin. Kenapa? Semuanya dari akar kata yang sama. Sin kap nun. Naon sababna jalmi miskin, jalmi teu aya disebut miskin? Karena hidupnya lebih tenang daripada orang kaya. Lebih tenang nu miskin. Nu miskin mah Bu, moal mikiran oli da teu boga mobil. Coba nu boga mobil mah mikiran oli, mikiran bensin, mikiran sagala. Nu miskin mah moal
saya ada jamaah rumahnya 3 lantai. Unga rek sare 1:30 da unga rek sare ngoncian heula pantona aya 18. Pak palih ditu terus dikunci ke atuh dig. Pak palih ditu jam 1:30 nemerek sare. Nu miskin da pantona hiji. Da pantona hiji keluar kadinya kan ka sumur kadinya ka dapur kadinya kabeh kadinya sakapeung poho teh dikunci da kuncina ge leungit. Ngagoler we tibra 7:30 geus tibra naon sababna cek nu miskin keun bae rek dipaoke deuweuna naon tenang sarena tibra. Makanya ibu cing sim kuring naros mending miskin mending beunghar kan tuh gerak geus dicontohan ngadun hayang beunghar sawios bu sok cing beunghar ngan lamun beunghar cing soleh sabab naon sabab di akhirat jalma beunghar ku Allah lebet surgana itu 40 tahun didahului oleh orang miskin. Awas bu upami nu miskin tos lebet pak 40 tahun tidinya nu beunghar kakara asup atuh rugi usadna jalmi beunghar henteu teu rugi naon sabab nu rugi mah nu miskin di mana naon di mana miskin teu soleh nya miskin nya teu soleh. Ieu mah boro-boro asup ka surga disiksa di dunia akhirat. Ari nu beunghar naon sababna 40 tahun merebet sampai Abdurrahman bin Auf itu mau masuk surga dia ataupun dengan cara apa? Dengan cara merangkak. Sampai para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa Abdurrahman bin Auf itu masuk surga dengan merangkak?" Karena dia mendapatkan 2 kenikmatan. Kenikmatan yang pertama dia mendapatkan nikmat di surga atau di dunia, dan yang kedua dia dapat kenikmatan nanti di surga. Jadi Abdurrahman bin Auf surga dunia jeung akhirat dipasihkeun ku Allah. Mata ka surgana itu merangkak saking Allah kasih bahwa ternyata nu beunghar teh teu enteng. Tah kitu jadi jelema beunghar teh. Nya. Sobi, Bu, sekali deui hoyong beunghar hoyong miskin. Tah kakara ini mah rada ngaharulang. Ustad wios abdi mah miskin-miskin ya asal beunghar we. Atuh cing jelas hirupna. Nah, kenapa Bapak Ibu? Karena pada saat nanti orang-orang yang miskin itu tidak ada pertanyaan orang atau orang kaya itu sebelum masuk surga ditaros heula 3. Nu beunghar mah ditaros di mana harta anjeun, kumaha carana dikamanakeun, tapi nu miskin rek naros naon, Pak? Makanya dia lebih dulu masuk surga. Karena apa? Karena tidak ada pertanyaan yang diajukan kepada orang kaya dan kepada orang miskin tidak pernah diajukan. Saya selalu mengatakan seperti ini. Ibu, bapak lain teu meunang beunghar. Lamun beunghar teu soleh taeta lebah. Naon margina? Margi upami beunghar teu soleh ataupun ka surga wae kapayunan kuno miskin. Tapi lamun soleh dia masuk surga dan dia mendapatkan 2 kenikmatan. Ini kuncinya. Maka orang miskin begitu. Nya. Taranang sare jam sabaraha wae. Nikmat, Bu. Tuang tara mikiran asam urat, kolesterol, tara. Nu mah miskin mah beras we naon? Naon sababna? Dahareuna ge langka. Nya atuh dah manggihan dahareuna ge langka, matak make jeung mikiran panyakit, nu beungan marek tuang, duh cenah ieu moal kolesterol gitu. Duh cenah ieu moal asam urat, duh ieu cenah moal diabetes, tungtungna daharna jeung bonteng. Kan riweuh. Sampai saya ketemu dengan orang, Pak. Dia punya jam yang harganya 83 juta. Dia mengatakan, "Ustadz, jam ini dapat mendiagnosa penyakit." Jadi anjeunna gaduh jam. Jadi lamun anjeunna gaduh lamun jantungna bermasalah disada jamna. Tet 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 tet. Oh, jantung bermasalah, dia tidur. Lamun kolesterol naik disada. Tet tet tet. Lamun asam urat naik, dia disada. Jadi hirupna teh disarada we eta mah. Riweuh urangnya cobanya mata urang mah teu make jam Pak ngaran naon ngarah teu aya pikiran sampai dia saya Ustad katanya baru bisa tidur kalau jam ini dicopot. Nah atuh ngaririweuh maneh nya ngaririweuh maneh da jam mah keur naon keur muterkeun ieu we waktu lain keur mana tetapi orang sampai bisa di seperti itu. Bapak-bapak, ibu-ibu, kunci bagi kehidupan kita pertama apa sih yang disebut sakinah? Imam Al-Marraghi mengatakan yang pertama ciri sakinah adalah apabila dia tersenyum di saat ada yang tersenyum. Awas, lamun di bumi tidak sudah hilang canda dan tawa itu sudah hilang sakinah.
tos teu aya sumringah Bu di jero bumi eta teh tos ilang sakinah Pak sakitu pikasirieun eta ngariung mah pikasirieun teh ada yang seuri ih gering ih geura coba atuh seuri atuh masa eutik we teu teh yang seuri atuh mah teh berarti kan aya masalah dina hatena nya Bu aya masalah dina pikiranna batur ger-ger seuri ieu geura ngaulang we eureun we sareri kabeh kakarajo hehe tuh ari tadi geura keur usum seuri teu seuri ari keur eureun manehna seuri itu bahaya kade Bu ki lamun ibu nuju ngariung nya murang kali saroge bapak ibunya murang kali ngarariung sadayana wah urang teh balak kecerakan jeung budak ger-ger seuri salah kita geul Pak nah teu seuri duk atuh pas saeutik we seuri nyarengnya teu hayang nugikeun kaki sok erek sareuri mah kitu pra atuh pas seuri saeutik atuh teu hayang asna oh berarti ini masalah kenapa Ibu hasil penelitian kalau di rumah sudah tidak ada tanda ataupun canda dan tawa ada kemungkinan perkembangan anak secara psikologis akan rusak. Kenapa? Ya itu sudah suami sudah tidak ada tawa, istri sudah tidak ada canda, itu psikologis anak terganggu itu. Kabayang Ibu tarregang ngapoe 24 jam rek sakinah kumaha. Ieu geura sagi pamajikan kieu we cing palolotot. Gara usugan aya kumaha ngobrol. Atuh kumaha nyerengeh-nyerengeh da teu aya Pak. Tapi dikersakeun sakitu cing palolotot budakna unggal taun marujul. Orokan deui. Cing teh kumaha ieu nyieunna sakitu tara seuri. Ya. Dan itu kuncinya di sana. Ada sebuah riset internasional. Suami yang sering kentut di depan istri itu menunjukkan sudah lelah dalam rumah tangga. Iya itu riset internasional. Jadi salah kita hareupeun bojona teh beletak Bu. Kalem we. Pasna medut wae. Bu tong diamek lamun caroge hitut wae Bu tong diamek. Tapi jadikan itu sebagai sarana untuk romantisme. Sok tiktokan jeung ibu atuh. Nya daripada ayeuna jadi masalah jeung nyentak ka caroge medut wae cenah. Udah kumaha ibu jeung bapak tiktok sok kenapa itu hasil riset internasional betul itu berarti kalau suami sering kentut depan istrinya menunjukkan dia sudah lelah menghadapi istrinya begitupun kalau istrinya tos cing beleledug hareupeun salakina eta teh pamajikan teh sudah kehilangan rasa terhadap suami. Itu begitu Pak siga nu enteng Ibu ya teh tada rumah tangga mah sakedik sakitu we mata lamun caroge hitut terima kasih ayah ya semoga ini menjadi bahan bagi kita untuk hidup lebih baik cek pemajikan teh taya nu mama bledak ya Bu salaki mah Bu tinggal salaki mah hitutna teu make bau ukur disada nu ibu mah nya baunya disada jawabannya teh karena Allah akan membalas dengan yang lebih dari itu sendiri Bu di Swedia kalau ada orang yang punya kanker kista dan miom itu ternyata si laju kanker itu akan lajunya tidak akan cepat apabila dia menghirup kentut suaminya. Itu di Swedia penelitian itu. Jadi istri yang punya kanker itu lajunya akan menurun, Bu. Dia yang punya kista lajunya akan menurun apabila dia menghirup kentut suami yang dicintainya. Jadi ibu calik calangap carana tanya teras racaroge hitut lebet ka dieu. Tangke teh ka dieu panyalur. Dan itu yakin Bu, laju kanker tidak akan bergerak. Naon sababna? Sabab kanker nage lieur. Kanker nage lieureun. Nah, jadi yang pertama adalah apa? Tabassam fahuwa shadaqah. Anda tersenyum itu sudah sedekah. Kan sedekah. Ibu senyum, bapak senyum, sedekah itu. Jangan dianggap enteng. Kenapa? Tetapi tidak boleh lebih daripada 7 detik.
Iya, tidak boleh tertawa lebih daripada 7-10 detik. Tidak boleh. Dan tidak boleh kurang dari 2 detik. Jadi mun bade seuri hiji tong leuwih ti 10 detik, nu kadua tong kurang ti 2 detik. Bu Haji, alhamdulillah pun anak mah lebet universitas di Bandung. Hehe. Sumpah ke depan. Hehe na sabeula. Hehe gitu. Atuh cing duanana. Oh, begitu ya. Alhamdulillah sehat ta. Lain mah. Oh gitu. Bari padang. Kumaha lamun terus teu balik deui. Hehe gitu itu, Pak. Dan ibu bapak begitu mendapatkan kebahagiaan, tidak boleh lebih dari 7 detik. Ada jeda 7 detik. 7 detik. Kenapa? Untuk menunjukkan bahwa kita sehat. Bapak, alhamdulillahnya Bapak kenging rezeki. Alhamdulillah. Alhamdulillah Mama. Bilang ku ibu 1 2 3 4 5 genep 7. Mama saya geus 12. Terus Bu, pek teh eureun-eureun. Lebih daripada 7 detik itu juga tidak boleh. Harus ada jeda. 7 detik jeda, 7 detik jeda. Itulah sistem otak manusia. Allah kasih kepada kita. Kata Rasul, di rumah sudah tidak ada tanda-tanda tawa dan canda, maka itu akan membuat mumet dalam rumah itu. Ibu bangkitkan itu. Saya Pak, kalau anak sudah banyak masalah, bikin di dalam rumah itu sumringah, itu aja. Bikin dalam rumah sumringah, itu si anak cair nanti. Tapi kalau begitu anak banyak masalah dan di rumah tidak ada sumringah, itu akan menjadi beban luar biasa. Itu pertama. Kedua, ciri sakinah adalah kata Imam Al-Maraghi, yang kedua adalah dia bahasanya lembut. Nah ini, bahasanya lembut Pak. Dan itu akan terlihat dari sinar matanya yang bersinar, yang kelihatan. Dia itu berbinar dan suaranya layin wa kaulan sadid. Jadi jalmi mah Bu anu bahagia mah tinggal bahasanya dia layinun, bahasanya sadid, tidak keras, tidak kasar. Ya. La yadkhulul jannah, tidak akan masuk surga seorang perempuan yang dia itu adalah apa? Yang dia itu suaranya kasar, itu nggak bisa masuk surga itu. Jadi di bumi mah Bu lamun hoyong sakinah Pak, suantana teh lembut gitu. Mah punten pangnyenakeun cai geulis tuh. Mohon Pak antosan sakedap tah. Mah cai atuh nih hararese, heula atuh Pak tah. Maknya sakinah kitu jojorowokan nya. Sok Bu, bisa enggak kalau sakinah jojorowokan? Enggak bisa Pak. Kalau bapak berteriak, ibu berteriak, kebayang ini sa RT kadenge urang nyarita. Enggak mungkin itu sakinah. Sakinah itu bahasanya lembut, sakinah itu bahasanya dia itu betul-betul terasa oleh jiwanya. Sok ku ibu ku bapak praktekeun Bu, tinggal murang kali lamun jojorowokan aya kahoyong eta teh keur teu bagja. Bunda, saya mau jajan. Ade tong jojorowokan kasep. Da kadangu ku mama ge, mau jajan. Oh, berarti budak keur teu bagja. Naon sababna? Eta ngajorowo. Komo bapak ibu rek hubungan, maknya jojorowokan. Erek moal, kaula tuh nih. Cara rape kieu cenah. Maknya atuh kitu sakinah apa? Nya, sakinah mah tinggal Bu. Ketika dia sakinah apa? Mah iya tos waktosna geulis keantosan pas sakedap mamah ibak heula kan ngeuna kaulan lain sakinah. Sampai Siti Aisyah maaf itu beliau itu kalau mau tidur dia selalu dangdan dan beliau selalu pakai celak dan kelihatan cantik. Sampai Rasul memandang Siti Aisyah ketika tidur, tidak ada yang lebih cantik ketika tidur kecuali istriku. Naon sababna? Mun hoyong katinggal bojo geulis aslina tinggal apa nuju bobok pelong ku bapak. Kayak lamun pamajikan jo milu melong berarti can sare. Ya, di pelong ku urang jo kieu can sare. Begitu. Tatap dia. Bu, Siti Aisyah kalau mau tidur, ini praktekan di hadis Bukhari. Siti Aisyah kalau mau tidur dia pakai celak.
Dia pakai celak, dia berdandan, dan dia selalu memakai ja'faron, wangi-wangian, agar begitu Rasul masuk, mau berhubungan mau tidak, Rasul sudah mendapatkan, kata Nabi, palaha ajrun, engkau sudah dapat pahala dari dandanmu ketika masuk itu. Beres. Ieu marek sare geura dibalur ku taraso. Make PPO. Terus iya dampal sampean ngange jahe puguh atuh rek ditangkep kumaha da pararanas gitu atuh. Nya jadi salah kita rek asup teh jeung bau tarason ditinggali teh sampeanana teh tilas jahe laja geura sagala pabeulit tungtungna ngagoler we dina kursi tong ngalepatkeun teuing atuh Bu. Sok ibu punten lamun lebet ka hotel kelas eksklusif itu 1,5 juta tinggal rek asupna ge Bu, kasur bersih ieu non bantal tos merenah belah dieu, guguling belah dieu, rek lebet langsung suruh AC bari aya aroma terapi 1,5 juta mayarna. Tah tinggal naon sababna dibayar we da tenang asupna, tenang sakinah aya. Asup ka jero ka urang jero kamar bantal nyangsa. Nya geura coba guguling duka di mana leungit. Ari naon bungkusna we aya ngagantung. Coba ka mudik rek kumaha atuh karena apa? Sakinah mudah, kaulan layin wa kaulan sadid. Ini bahasa-bahasa itu harus dimunculkan kalau ingin betul-betul kita memahami seperti itu. Sekali lagi Ibu Bapak, kalau ada teriakan dalam rumah tangga itu berarti sudah turun dan hilang sakinah. Ya. Kumaha usah lamun jararempe. Jararempe we. Ngageuleuyeun. Salaki ka dieu ngageuleuyeun, bojo ka dieu ngageuleuyeun. Salempe we. Tisu alhamdulillah satos ngaos ku Ustad Ucu, pun lanceuk Ustad jadi tara nyarios. Nya da saur Ustadna kudu lain, dahan pun lanceuk ulang we sana. Ti subuh nepikeun ka Isya abdi ngaharulang. Kabayang ku Ibu ngaharulang ti subuh nepikeun ka Isya. Da capek ka dieu mending keneh nyarita daripada ngahulang mah capek Pak. Yang penting itu kaulan sadid wa kaulan layyin. Ketiga. Yang ketiga, ciri sakinah adalah apa? At-taharruka. Selalu ada bergerak di dalam rumah. Itu sakinah. Kalau tidak ada pergerakan itu tidak ada sakinah. Punten, hampir semua perceraian diawali karena faktor ekonomi, karena mungkin tidak ada pergerakan dalam rumah itu. Saya tidak menjamin uang semuanya, tapi anger teu boga duit mah anger ngaganggu rumah tangga. Kudu aya Pak, ngan lain kudu sagala aya, ngan di mana butuh aya sakitu. Eta we rumah tangga mah. Ada beunghar mah geus aya catatanana di Lauhil Mahfuz. Bunya teu kudu dipaksakeun. Ibu bade balanya rek ngandelkeun salaki soleh. Yos Pak, nu penting bapak we cing soleh. Bae tara boga duit ge. Nya, bae nu penting bapak soleh bae tara boga duit ge. Tempo hayang ngabaso adan. Pak hayang ngabaso mama Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napa ngadon adan pan soleh? Ngomong bisa gitu atuh. Ibu hoyong sate marangi ka Cianjur mah nya rek ngadagoan adan. Ya, harus ada sesuatu. Ekonomi tetap ada, finansial mempengaruhi. Hampir saja Nabi Ayub cerai. Kenapa? Karena Nabi Ayub hartanya habis semuanya. Saya tidak menyuruh ibu bapak tipe porose, tapi anger kebutuhan hidup kudu aya. Makanya kita meminta kepada Allah apa? Ya Rabbuna wahai Tuhanku, cukupkanlah kebutuhan kami. Begitu. Jadi orang di mana butuh aya eta we doa. Lain loba di mana butuh aya. Butuh mobil aya. Kan bae mobil saha we. Nu penting bisa numpak. Ya. Urang butuh sangu aya Bu, sangueunana, butuh ieu aya, butuh ieu aya, semua diukur dalam kebutuhan manusia. Makanya nomor 3 bergerak dulu. Saur pun guru kapungkur nyebatkeun kieu. Rek dibere jalan kumaha ku Allah ngalengkahna ge henteu. Sok ngalengkah heula engke aya jalan ti Allah. Tuh tos nikah mah ku aya jalan ti Allah engke ge. Sok bakal kapeser kayaknya piring, sendok,
ayeuna mah keur bubujangan mah teu kaemut engke mah bakal kapeser ieu. Dan ini dirasakan oleh Bapak Ibu semuanya. Dulu kita tidak memiliki apa-apa, sekarang kita memiliki apa-apa. Karena itu dari bergerak mulai muncul sakinah. Hoyong sodakoh gedah ngenaon. Dan hoyong sodakoh gedah ngenaon. Lamun kencel ngalangkung, manya make niat kabehanana. Cek ustad ge, nu penting niat teh lah. Semuanya samasin kabeh make niat. Begitu kenceng dibuka teh jerona teh innamal a'malu binniat. Kabeh moal mungkin, Bu. Kenapa? Begitu kita ingin sedekah harus ada sesuatu yang dimasukkan. Dan Allah tahu mana yang dia punya keinginan untuk bergerak dan mana yang dia tidak punya keinginan untuk bergerak. Makanya ada sahabat ya. Siapa? Muad siapa aja? Yang dia gular-goler keur loba hutang. Ku Nabi teh keur naon cenah anjeun? Jam 8 wayah jam 8 itu jam 8 pagi itu waktu kerja laki-laki. Lalu kata Nabi, nahabat gular-goler, ya Rasulullah, saya ini banyak hutang katanya. Moal kabayar atuh gular-goler mah. Cek Nabi teh taya doana. Jebret pasikeun doa ku Nabi, samingon tidinya kabayar hutang napa. Saya baca doa itu hebat itu. Disebutnya 7 the miracle. 7 keajaiban melunasi hutang. Itu ada di hadis itu. Allahumma inni a'udzubika minal jubni nu eta teh geuning. Eta lamun diterangkeun hiji-hiji lalunas hutangku. Yang kayak deui we ayeuna mah da beda deui. 7 langkah melunasi hutang dengan cepat. 1 minggu lunas, Pak. Betul, 1 minggu lunas. Asal aya keur mayarna. Tapi doa itu hebat. Kenapa? Karena itu dibangkitkan dulu dari jiwanya. Karena hutang itu tidak lunas karena jiwanya lemah. Tapi kalau hutang itu akan lunas kalau jiwanya tumbuh dulu. Nah itu jadi dibangkitkan dulu dengan doa itu. Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal kasal. Wah itu sampai terakhirnya wa golabatid dain. Terakhir itu. Jadi lunas mah terakhir. Engke diiheula dibombardir heula lagi. Model anu depresi kan nanongna aya dina waduha. Ya. Wadduha waladi saja mawadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula. Kan eta teh obat depresi teh. Jadi lamun anu depresi lanongna eta baca wadduha moyan. Ya. Wal laili idza saja tidurkan malam. Mawadda'aka rabbuka wa ma qala. Allah tidak melupakan Anda. Walaupun Anda punya penyakit, Allah tidak lupa pada Anda. Terus itu sampai nanti ada ya pamal yatim apa. Nah, jadi nanti bagaimana sedekah. Itu kan sedekah bakal menenangkan jiwa. Nah, seperti itu, Pak, gerak, Pak. Kalau kita gerak Bu insyaallah. Ya? Paham? Itu sakinah. Sok. Ku ibu, ku bapak tinggal witan enjing, gerakan tubuh kita insyaallah akan sakinah. Kemudian yang keempat, ciri sakinah apa? La godoba, tidak ada marah. Tinggal Siti Aisyah dina laguna. Kalau Aisyah itu dengan Nabi sok ucing-ucingan. Jadi kalau Aisyah lari dikejar oleh Nabi. Niresep Aisyah. Kan Rasul mah pami Siti Aisyah kaditu didudag, tangkep ti pengker gitu kan. Udah kaditu tangkep ti pengker. Gitu kan Siti Aisyah mah jeung Nabi, ucing-ucingan ngaranna teh. Lain ieu mah mamaungan wae. Pak, tos di mana? Ari bapak ku semaung kieu cenah. Ari mamah di mana? Sarua di. Ieu teh kumaha di jero teh mamaungan ucing-ucingan kali-kali. Tah, mata ke kali-kali Pak, bojo canak tuang di luar. Sok eta. Mun aslina Bu, tanak di luar. Ayo mah urang tuang di luar. Tungtun keluar imah. Nah, sok bawa sanguna tenen di dia na teras di luar eta ge lain jauh kabayang di restoran we nya mata kitu aslina belaras bantian nya pun kamari pun bojo teh aya rasa Bu tilu dinten da sim goreng mah teh disuep teu di teh disuep na moal disuep cobian cenah ka rumah makan pesen sop kaki sate marangi nila bakar seep cinta apa di bumi teh aya rasa duka cenah di dieu mah jadi sagala karasa gitu. Ieu teh naon atuh soe ieu teh naon corona laun cenah. Duka pokona mah lamun di cenah ka dieu cenah aya rasana. Mulih deui ka rompok wangsul Pak, ngagoreng tahu deui jeung kangkung rasaan deui.
asing teh imalin corona tos gitu. Mata da simkuring mah punten Pak sane tong dibeja-beja. Da sebenarnya virus mah asa ayeuna mah tos teu aya da. Sok geura ku ibu tinggal. Teu aya tos teu aya. Ah Ustad apa hati mana? Tilu sasih kamari nu pupus jeung nu ngantunkeun teh sareng anu teu damang ngagelak ribuan. Maknya ayeuna josak hiji acan. Cing kamarana. Ari kamari namanya maknya 3 bulan jolok kabeh geura. Rumah sakit karosong ayeuna. Karosong Bu rumah sakit. Anu dirawat teh 1 2 ayeuna teh. Mata lamun rek gering ayeuna keur karosong. Teu ari keur pinuh geura ngadon ngilu ngantri geura nya. Ari ayeuna keur karosong geura ngadon saharehat atuh. Mata ku simudi kieu aslina ku simudi kitu. Ina haji jo ngadadak teu aya. Begitu tos disaruntik vaksin, set virus leungit. Saya menyebutnya leungit Pak. Buktosna kieu pararat ceuh kieu. Di mana ada kayak ngingkikeun ti balutok, tilu sasi kamari urang tiasa pagelak-gelak. Hari di dia mah pasti tidak ada masalah, tapi ibu saya di kota juga sama. Oh, jempling we ayeuna. Tah tilu sasi kamari nu ngantunkeun teh ampir unggal ieu. Begitu diriset oleh ahli psikologi oleh psikolog, ternyata hampir semuanya mereka was-was dan cemas. Eta tah deg-degan. Ayeuna mah tos tarena. Jalmi. Naon sababna? Geus divaksin rada tenangnya. Siga nu rek pararanyung umur we. Ya, padahal belum tentu ada jaminan itu. Tapi emang begini Pak situasinya. Makanya kenapa sekarang tidak jadi PPKM? Ya kemungkinan kita udah tenang. Mata ke akhir tahun sok ya Bu. Parariknik lah. Aslina sok parariknik. Ngarah sarehat. Da katinggal ibu-ibu ge nu sok piknik jeung nu tara. Katinggal. Anu sok piknik mah glowing. Anu tara piknik mah ngagulawing. Nya. Canang. Tah ibu eta. Jadi kita konsepnya di sana. Jadi nomor 4 yang disebut dengan apa? Yang disebut dengan sakinah itu apa? Nomor 4 tidak ada marah. Makanya Siti Aisyah itu kalau marah dicubit hidungnya oleh Nabi. Kalau engkau marah, aku cubit hidungmu. Gitu teh. Ieu teh Bu, itu. Ieu teh di dieu teh aya syaraf anu langsung membuat hipotalamus perempuan itu menjadi berkembang bagus. Katinggal ieu bojo rek piamekeun. Kitu we Pak. Nya. Rek amek ya. Teng. Kitu. Aslina Pak cobian sok. Kade Pak di kieu beda jeung di kieu. Di kieu mah eta mah beda deui ngaluarkeun virus eta mah. Ieu mah di kitu teh teng aku cubit hidungmu ya Aisyah. Begitu kan? Gitu we. Kenapa? Karena di perempuan itu ada 4 area sensitif. Apabila disentuh itu akan melunakkan hatinya. 1 hidung, 2 ini, 3 pundak, 4 ini. Lamun diusap ieu atos lineuk haten. Ieu Mas Taka gesok ibu dikitu ku caroge leuh eta kitu. Tinggal ari doma haben di usapan. Matak doma lalineuknya ari pamajikan tinggal lingasnya paling da tara dikituan atuh. Ulah eleh ku doma jeung hayam. Hayam isuk-isuk geus dikituan geura Bu ari pojok kieu we cenah. Cek bojona teh, Pak bisakah aku jadi ayammu? Begitu kan? Ada bongana atuh. Di kitu dah. Set, Pak. Oyong ngabaso usap mastakana. Leungit Pak eta teh. Teng. Pak oyong ieu hoyong jajan kitu set leungit. Eta teh lah leungitan Pak, ngurangan resiko. Tuh. Jadi sebetulnya mah enteng. Tak kitu we. Mata kasimkuring anu nelpon, Pak Ustad saya tidak bahagia. Kenapa? Suami saya gajinya 58 juta masuk semua ke rekening saya. Eta mah kanggo jajan jeung resiko. Tapi saya tidak bahagia karena saya tidak pernah diusap oleh suami saya. Sakitu Pak. Tuh. Aya dinu konsultasi Pak Ustad alhamdulillah. Pun lancik mah ti subuh nepikeun ka Isya. Haben we nyabakan sirah. Ngantara boga duit.
Jadi abdi teh di kamurudul maksud. Habeun digelang. Ngarek jajan digelang. Ngarek hoyong jajan digelang abdi teh cenah di kamurudul masyarakat teh. Nah sakitu ge alhamdulillah Bu. Tuh batur mah tingali loba duit tara diusap, ibu mah diusapan wae. Mun ah wios we bade disyukuri we. Heuh geus kitu lah. Sok rek pahili jeung itu alim atau anu ieu. Jadi sebetulnya mah enteng Pak. Jadi saya memahami Bu, rumah tangga mah Pak entong taragang teuing sebetulna mah. Rilek we dicanak rilek we. Da emang kita lamun dicanak tegang ieu bahaya. Can salaki darah tinggi. Bojo asam urat sok dicanak tegang kumaha tapi dicanak rilek we. Kadang kita harus begitu sebetulnya. Makanya ibu bapak semuanya sebetulnya bisa terselesaikan apabila tenang. Terakhir sakinah itu adalah afun, memaafkan. Matak dina aya doa duduk dua antara dusud wa'afu anni artinya apa? Dina rumah ya tangga mah pihampuraeun lah naon sababna da moal anu leuwih galak Bu tibatan salaki moal batur mah galak ka urang nyerikeun hate paling ge bojo mah pa jeung caroge moal leuwih ti kitu dina ngamekna ge eta teh teu total teu ukur salah paham mah hampura bapaknya tidak bisa anu 2011 ge aya keneh inget keneh nu 2011 gitu Pak. Tapi kalau ibu minta maaf kepada suami itu mudah sekali dimaafkan. Pak, hampura mamahnya tadi teu nanaon mah. Mamah teh acan nyarios ge tos dihampura ku bapak, tah eta lalaki. Lalaki mah babari ngahampura. Tapi lalaki mah babari anjeunna ge migawe dosa. Karena begitu. Ibu bapak, ini kunci. Saya tidak menerangkan, cuman ini hanya sekedar untuk mengingatkan bahwa yang capek itu adalah pengelola sakinah. Kalau sakinah sudah ada, nanti mawadah dan rohmah akan muncul dengan sendirinya. Tah panginten sajamlah cekapnya tong lami-lami teuing. Nya ibu-ibu bapak-bapak tinggal celek pun simkuring ka Bandung. Nya. Dan insyaallah mudah-mudahan ku Ustaz didoakeun hidup duaan barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Pananang kali ibu mugia rezekina digentosan di ku Allah qad abdallahu rizqan akhar. Aya rezeki anu langkung sae sabada nya istrenan murang kalihna dina ibadah. Ibu-ibu bapak-bapak nu hadir murang kalihna cing saroleh sadayana. Cing digampilkeun rezekina ku Allah. Dibukakeun panto-panto magfirah sakitu anu kapaetur hapunten anu kasuhun ke insyaallah tepang di sanes waktos sareng simkuring mungkin tiasa silaturahmi deui ka dieu. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.